Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kana tiasa patepang dangu deui tiasa sasarangan deui sok sanes mung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang ngaraskeun hanca dongeng katunda dina dinten kamari jejerna roaming kang karya Aukok dina dinten ayeuna teh bagian anu ka-52 na. Mudah-mudahan kuana ieu sareng dongeng Sunda teh sing ngajantankeun panglipur kalebu panggebrah mana hiburan kaum mitra-mitra sadayana di mana wae ayana di sukulakna di siklukna anu sami-sami mika cinta tur mika resep kana seni budaya Sunda etang-etang memulai seni urang seni tradisional Sunda. Mitra kumaha darara mang dina dinten ayeuna naon bisa napa beda mang meh tapi carana diharepkeun siang sinar mangina atuh katuju teu mang galingging panas tiris mudah-mudahan wae sadaya panyawatna sing engal-engal diangkat ku Allah Subhanahu wa taala. Supaya tanya kalau tinggal waktu satu mitra, mangga orang bila jenggan wae dongeng sunat. Bila jenggan dangukin, bila jeng manco, dina HP na sewang, sewangan, prung, ah. Para mitra kaum dangu sadayana. Dina dinten kamari teh nalika Natan anu hayong ngiring nyatana ka bumina Jawa. Kumaha sikap Jawa saterasna mangga urang di Bandungan. Jawa anu kesel ka Natan lantaran dihalangan mobilna. Tapi ujungna Natan oge harita langsung we ini tiheula tantaran teu digubris harita ku Jawa. Natan saurang anak pengusaha anu sagala rupana rapi, kasep jeung bageur di sakolana ya ari memang beungeut mah lamun disebut-sebutkeun kasepnya memang kasep. Saingan lah jeung Dimas. Ngan Dimas mah aya geus talu we jiga nama. Geus teu daek ngaganggu gugat deui tisaprak harita di tampilingan nyaeta ku Jahwa. Jahwa nu cemerut langsung harita nuturkeun Natan tukang ngeunana. Belesut dua mobil harita ngebelesut. Natan belok di jalan pasampangan sedengkeun Jahwa langsung kebat ka imahna. Jahwa sajroning perjalanan harita ngerasa kesel ka Natan anu rek ulin ka imahna. Teu beunang dicarek Natan mah heula oge pernah ulin ka imahna ngan pedah kabeneran manehna anu memang keur babarengan jeung anu jadi salakina ayeuna keur ulin jadi teu kasampak ieu. Si Natan kumaha lamun sok nepi ka ulin ka imah deui nya? Pasti bakal nimbulkeun pertanyaan teu jadi kolot aing. Panyarkeun aing anu ngaku. Panyarkeun aing anu nitah. Ramanena hungkul anu memang kahayang kitu teu rek di tapi serba salah sih. Aing oge memang status aing oge anu geus boga salaki can henteu pernah ngobrol ka batur. Kudu kumaha sih? Jeung Jahwa harita anu ngarasa bingung. Jahwa anu kebat initna ka Talaga Bodas. Lantaran tangtu lamun nyimpang ka imah nu jadi salakina salakina geus init kuliah. Jam 00:30 tepat Jahwa geus nepi ka imah na jam 01:00 lah meureunan sebab kaluar kampus jam 00:30 anu kasampak harita indungna keur ngobrol we jeung nu jadi indung terena nyaetana Arika. Rag harita mobil eureun sanggis diparkirkan jurut harita turun. Inungna neutup seukeut ka anakna anu beuki dieu beuki geulis wae beuki jangkung wae. Lantaran memang kat silik ayeuna geus rumah tangga ongkoh sanajan can kumaha-kumaha tapi meureunan nya kadorong we. Assalamualaikum mah. Waalaikumsalam.
cek sa cek na nanti inungna ge karita cahwa eureun nanti diuk digigireunana inungna kumaha lancar sekolah. Alhamdulillah mah lancar. Kang Ilman teh can ka dieu mah. Encan atuh pancen balik ka sakti rumah sakitna oge, mamah oge ayeuna jeung mamah Ari ka ka ditu. Hayu ka ditu yuk. Hayu mah. Dua nana indung jeung anak anu geus anu teh anu geus pantar we malah ngaleuwihan indung jangkungna teh. Arika pok ngomong. Jawa. Ari itu suami kamu mau dibawa. Kang akan menuju kuliah pan mah. Oh, nyanya. Emang si teteh irahat sana uina di rumah sakit mah. Si teteh paling oge isukan juga nama. Nya isukan mulang nate. Jadi orang kudu direk dibawa ka dieu langsung lah ulah dibawa ka imahna ah. Mulang da usah saha di imahna kapanan. Oh di cenah ka dieu mah. Nya dibawa ka dieu we, cenah ka dieu me ngariung rame. Harita ceuk inungna. Sanggeus kitu jahwa anu pamitan pikeun ka jero rek cucu-cucu. Los ku mah. Ya mah mereka petila. Papa teh sanuy mah. Acan atuh kakar ge ini pir ku teh geus mulang angke peuting papa mambeureunan. Cek indungna harita. Bari ngusap kana tongong ngejawa, lewas we jahwa harita ini ka jero imah, terus saterusna kebat langsung ka kamarna rek cucu-cucu manehanna. Barang nepi ka jero kamar harita jahwa gek diuk dina sisi ranjang ngahulang bari deg-degan sok sieun sinatan ka dinya. Duh ya Allah, kumaha lamun sinatan ka dieu? Pasti inung aing bakal ngomong lain-lain. Pasti aing bakal disangka geus ngalainan sinatan. Ku aya wae di ah. Cik jahwa harita. Bisa terus na jahwa kebat deh keluar deh. Nu maksud na rek beja kanu jadi kolot na. Bisi ayah lalaki nu kadieu. Gek jahwa harita diuk. Luk harita jahwa tungkul. Rek ngomong teh asa seunggah na keranan kanu jadi kolot na. Arika anu ningali jahwa kawas kitu harita pok ngomong. Arika, naon sih? Sehingga nubara ringung. Nya budak teh indus kana bara ringu kunaon? Mah. Rancangan Jawa engke bilih ka aya nu ka dieu. Ortoskeun Jawa teu aya mah. Emang saha deui atuh nu rek ka dieu teh? Di sakola mah rancangan Jawa na binanatan. Keukeuhan jeung bayong ka dieu tapi Jawa kan pengizinan, tapi anjina pasti bakal maksa mah. Inungna jeung Arika harita sirereret. Emang ngareka dia wayah kumaha kitu? Cik Arika. Ya, duka sih mah ka dia wayah kumaha naungan bilih, mah bilih ayah atau kasawe. Soalnya kan Jawa beli kumaha ona mungkin nama senawas jahwan tu naon-naon oge. Nya engke dibaca diatakeun diomongkeun. Cek inungna harita. Antukna jahwa harita ngaleos deui. Sania anu ngareret ka Arika harita pokomong. Sania. Nama bisa dibendung sih salah kumaha oge.
Jawa anu gelis anu kitu pasti nage loban pika bogo bari jeung komo can apal yen Jawa teh geus boga salaki. Emang sih rada susah sih sebenarnya mah. Nya tapi kata kudu kumaha kuat-kuat urang na weh ieu mah. Sok rarane wae nya geus lah kumang kewe teh mah. Cesenia harita beri cengkat. Nusa terus na Senia narima telepon tina jadi anakna nyatana Elman. Anakna Arika sebenarnya mah. Halo, assalamualaikum Elman. Nya, mama engke rek kadinya sagedeng deui jeung mama Arika meureun. Jeung Jawa oge sarua. Geus sakara mulang Jawa oge. Nya, geus we atuh kitu mah. Aku mah sehat kan Clarissa. Ya syukurlah. Nya gedeng deui mah kadinya meureunan. Jawa yeuh sina yeuh lah sina sina dareuh lah meureunan. Tak kara datang pisan. Nya nya nya. Ya, waalaikumsalam. Geus nanyakeun. Ya siap-siap we atuh Arika. Nya yeuh atuh. Arika jeung Senia langsung asup ka jero imahna masing-masing ka jero kamarna. Dua nana cucu-cucu ganti pakaian itu jeung ieuna bari sakalian mawa peralatan naon we nu sakira-kira dibutuhkeun, makanan-makanan anu tangtuna bergiji anu sakira-kira dibutuhkeun geus disiapkeun. Jawa. Jawa. Mah. Hayu atuh, geus ieu, geus telepon bi Aelman. Ah, mun masak dap mah. Cek Jawa harita. Bisa terus na Jawa oge hari teh ganti pakaian deui. Anu cik kana keur make daster teh ayeuna ganti deui ku pakaian anu muslim. Tukung siri lah Jawa hari teh keluar. Leungeuna anu nengteng HP. Nu saterusna Jawa hari teh nelpon kana jadi salakina. Halo, assalamualaikum. Jawa beri angkatilah ke rumah sakit kan? Sarang mama. Enjing cerah ke dia nak. Keselamatan ada pengintanan terus tujuh dintan pengintanan selamatan duka tuh. Dari ya pengintanan masih anami kan kamu berangkali yang namanya kasih dede. Mikirnya, yang tersatunya, dia udah angkat ya. Assalamualaikum. Harita Jawa ngarengnya panjang. Bari umat imut, teuing naon anu diomongkeun anakku nu jadi salaki. Nah, jika nama perkara masalah hayang boga anak meureunan gitu. Tapi udah jelas tidak keneh atuh. Manehna teh satahun satengah deui. Lamun hayang boga anak teh. Lantaran manehna posisina aya nang kelas 2 SMA. Gek Jawa di tengah diuk. Bari ngalamun. Ngabayangkeun manehna boga anak. Sarengeh Jawa seuri harita. Indungna nu datang harita di kamar ngari kerung ningali Jawa nu kawas kitu. Jawa? Suara siri sorangan ku naon? Teu mah. Cek Jawa harita bari era parada harita. Luk harita Jawa tunggul. Inungna geus loba ngopenan ieu ka Jawa, meureunna hatena inungna meureunna tangtuna we aya omongan-omongan teu jadi salakina nu mantak Jawa bungah atawa kumaha lah kitu da karasa kumanehna baheula. Sawaktu keur ngora jeung jadi salakina memang kitu ieu. Antukna tiluanana harita ararindit. Jawa nu kabagian nyekel mobil, mawa mobil. Arika nu diuk di tukang sanggeun indungna diuk di geureun Jawa harita. Lesur hari itu mobil ini tinggalkan etapi tempatan. Nuju ke tempat anu memang. Nanti ke rumah sakit anu memang lumayan rada jauh tidinya teh. Indungna hari tengah reret ke si bibi nu kebenaran milu. Anu diuk di tukang jeng Arika. Oh nu kaliwat gitu bi. Teu aya bu. Sadayana parantos dilebet kita. Oh nyanyi tuh.
sedengkeun di kampus. Di kampus lalaki anu gandang, lalaki anu sok dikerubung-kerubung we ku awewe, anu ngadeukeutan teh lain kur hiji dua nutang tuna, sanajan memang apal statusna kawas kumaha, hirupna kawas kumaha, tapi ku kabageran saurang lalaki anu ngaran Agan anu tang tuna we jadi perhatian para kaum hawa di kampus. Agan sanggeus beres nelpon kana jadi anu teh sanggeus narima telepon tina jadi pamajikan anaknya tina Jahwa anu babejar ka rumah sakit. Agan disampeurkeun harita ku Dani. Sanu nelpon teh Dan? Tak Gan. Jahwa. Si Jahwa teh anu mana sih? Urang kampus di lain. Cek Dani nu teu apaleun harita Jahwa teh urang mana. Lain sih. Urang ditu Jahwa mah. Tatangga deket ditu. Cek Agan harita teu ngabejakeun janda teh Jahwa teh sakola. Anu mana sih? Eta nu pernah ka dieu dua kali geuning nganteurkeun. Anu maksudna basa oh, eta nu aduh nu geulis eta. Eta teh saha? Calon cek Agan kuliah. Kuliah cek Agan harita. Di mana kuliah di dieu? Tapi di mana eueuh perasaan. Nyanteu di dieu atuh. Cek Agan harita nu teu pati hayang loba omong jeung babaturanana. Anu terus nyenyeke saha di Jahwa. Kitu harita Anggraeni anu nyampeurkeun. Kan? Henteu ka kantin kan? Arek sih cek Agan harita. Gek Anggraeni harita diuk. Teu kudu ka kantin deh. Sama makanannya. Ah, keun bae lah da aya ieu rek ka kantin tunggu ge. Ih, lebar ya. Kamu mau ke Dan? Cik Anggraeni harita nawaran oge ka Dani. Oh pasti atuh urang mah cerita waran oge. Cik Dani harita pika sebaleuna karanan. Anggraeni ngahaja nawaran Dani sebenarnya tara nawaran ka Dani teh kan pedah. Lamun teu ditawaran sakseun we Agan oge ngaleos nuturkeun Dani. Kitu cek pikir matak pinter. Nawaran ka Dani. Jadi Dani didinya langsung we ngaheka. Agan gak bisa kukumaha lantar mabaturan barang dah. Agan? Sok dah, iya. Duh. Menikut kudu bawaan segala. Tuh dah, iya mawa tadi sok. Kadang-kadang sok lapar geningan. Biranan ke iya. Jaga ngerai ini hari itu. Beri nyodorkan kantong atau nampi plastik. Anu memang di wadah dadaharin semacam donat nungkara itu. Dani anu bisa celebek kandahar harita ku deret direret harita ku Anggraeni kesel nakaranan ka Dani bet anu dibere noge encan ngadahar saeutik-eutik acan Dani geus beak hiji harita geuk harita Dani mah berhilan beuheungna nusar geusna batuk ret harita Anggraeni jeung Agan ngareret eh mana kunaon Dan aduh kasalah geus cai git eta Anggraeni duh. Cai di mana tempat cai dah? Jika ngerai ini hari itu sebenarnya mawa cai pengen embung ayah kudu ditotor hari aku si Dani mah. Lamun ku Agan menyadai kue cik pari basana. Aku si Dani mana jis teing gitu cik ngerai ini. Ah, gimana aku naon sih mentak dahar tuh belasok riweh gerak. Aduh, aduh. Perbat atuh Dani hari itu lompat dengan cai. Nutang tuh nawe ini tetenya ke kantin. Weda weh dari cai gratis. Iwal di kantin ayah cai teh di dalam teko sok ngehaja. Sedengkeun anu aya di dinya kur Anggraeni we harita jeung Agan. Anggraeni harita imut ngagedenyu. Imut anu manis nakaranan harita. Berisi sirian ningalikeun ka anan babaturanna Agan nya tana Dani anu lumpat ucar kacir harita ka kantin. Si eta mah manis deudeug nakaranan barang daharna tuh da. Ya. Cik Agan harita kutiba kitu we unggu. Rayat harita Anggraeni ngareret ka Agan. Bisa terus nak netip sekit karena bengit nak ada Agan harita. Gan. Kepa, kamu pulang nak? Kebeneran. Agan bawa motor ya nama. Cek Agan harita. Kamu beli motor? Ya.
beli motor sih, cek agan hari tak. Atau kamu loba duit? Ente, lain saya meli. Emang saya numpang meli kan? Ayah jelma benghar, pak, anu sok biasa ku agan digawean, karunya agan berenang karena sok kena angkot wae itu jeung jeuna jadi nyana agan dikirim motor gitu. Ih, asik atuh gitu mah. Naon asik? Bisa nebeng. Ah, kamu kan bawa mobil. Ya kali-kali, lamun teu bawa mobil kan bisa nebeng. Cek agan harita seuri we, dina hatena mah perora yang ngajak gitu. Sebab eta mobil teh ngahaja lain jang para gitu bang tebeng awewe. Ah, cilaka lamun pake nebeng ku awewe, mah pasti bakal timbul kecurigaan perang Irak meureunan kitu cek pikeun agan. Ngan teu bisa ngomong agan oge ku tiba cicing we hungkul harita. Ensokan, ya habiskeun. Ah, warga. Ah, berkenan dari hiji wae wareg. Ayo. Tau yang kewe. Ya apa wae, bagan. Harita cek anggreni bari mungkuskeun di plastik harita anu memang deusi ku model donat, makanan-makanan lejat wae kasebutkeunana. Coklat jeung sajabana. Agan harita narima atada hareun. Nu saterusna diasupkeun kana atas tapi nya sok aya laparna. Engke oge tengah poe pasti lapar kitu cek agan. Antukna dua nana ngararobrol ngobrolkeun masalah itu jeung ieu na we. Ngan teu dilateuing aya paling oge 15 menit lantaran kaburu asup parudak-parudak anu geus katingali merul asup ka kelasna. Agan jeung agane hade cengkat. Saterusna dua nana oge sarua parudak teh nya rarasup we ka kelas. Nu kabeneran sakelas anggarene jeung agan teh. Gek agan harita diuk pada merhatikeun ku sararea sebab agan anu katingali bebarengan wae jeung anggareni. Beureunan panyangka masa wareh mamberen aya anu nyebutkeun anggareni teh buat tingkah bogohna agan beureun. Tapi aya oge memang anu memang anggareni nyangka bogoheun ka agan kawas kitu sebab agan sikapna anu memang dingin ka awewe. Nyasarua we jeung ka anggareni oge lamun teu ditanya mah rata nanya kitu pisan. Teu karasa belajar mengajar di kampus harita sararea geus kaluar. Jam 00:30 agan harita nu ka parkiran. Anu leumpangna bareng ngan anggareni dina waktu harita mah mobil. Agan harita anu mah motor anu mana eta motor teh motor weuteun nu tadi isuk-isuk di non ngaranna teh anu tadi isuk-isuk dikirim. Ayeuna geus bisa dipake. Berikan jalan ngetes we ke agan mah. Sanajan eta platna masih keneh platna ayat tulisan tes oge. Ku agan can diganti sebab saminggu deui cenah platna datang gitu. Agan harita mundurkeun motor. Barudak-barudak ku baturan anak Dani hareup nyampeureun. Aduh, mana mah motor kan? Heuh, ge. Anu saha kan? Anu batur, ceuk agan harita mah segelepat we ngomongna teh nu batur. Waduh, meni weuteuh keneh kieu kan we. Halus di motorna. Nyana nu batur. Cek agan harita. Teu ngomong itu jeung ieu ieu. Ah, geus ah, teu balik ah. Anjir, balik keunahna keranan ayeuna maneh kana motor mah euy, mal nebeng ka urang atuh. Cek Dani harita. Bisa wae nebeng. Tuh si itu tuh bawa tuh. Engke, amun ieu. Cek agan harita nu nyukeun ka anggareni. Anjing si eta mah ku aing dibawa oge mungeun wae bae eta kamari teu bawa mobil. Dibawa mungeun. Bela naik ojek. Ancan terus tong sakali cek agan harita merehate. Heuh siap siap siap. Cek anggar alana teh cek babaturanana harita. Agan anu antukna harita ngegelingkeun motor. Anggareni harita nu menurunkeun mobil rek atuh harita. Agan eureun. Curut anggera ini hari terakhir ini kalau kamu gak gen pantau beri turun. Nasa terus nanti rilik nyampirkan ke agan gak penyepeng karena setang. Kan? Aduh, ini halus si motor teh. Agan hari terakhir bawa omong ketiba si riwe mungku. Ah, biasa. Bisa dong ya, nembeng isukan mama mobil eh, nembeng. Cik anggera ini hari itu. Agan ketiba si riwe mungku menyebutkan ulah mah. Kan ketiba si riwe. Tapi harti nak keur anggareni mah sirin agan teh ngarespon ka manehanna. Da memang serba salah sih nyebutkeun ulah asa bregong komo ka karabogan motor awe teh.
Ari ngajak dalin lain jang ajang paragi boboncengan jeung awewe lain. Serba salah keur agantung tuna mah. Yang satu berarti seakan ari parduheula rek gawe heula ieu teh. Emang kapan gawe di mana? Ah kos teu ngarti wae, kos teu nyaho wae, saya mah loba gawean mah. Mangulan sampah itu jeung ieuna kapanan ayeuna. Yang satunya harita agan anu ngagas motorna bersur harita ini tinggal kena tapi tempatan anggaraini harita kutiba imut we ningali agan anu pantes nakarana naik motor gagah nakarana anggaraini oge harita langsung we rek naikkan mobil nih dani harita naon ih ah isu kan ngulin yang orang yuk ulin kemana ya kemana we ngaran ulin ah tara ulin sama cek anggaraini langsung we asup kena mobil kecut ketinggalina dani harita kut digebere kecut gitu gitu amak dan ima hari tada cek agan cenah ulah kapok ulah sekali dua kali terus hajar cenah gitu cek agan buru cenah terus jadi anggara si Dani teh beredar ingatkan omongan agan asa ka inspirasian beredar teu amak ieu manehna anggara ini anu belesur ini tinggalkeun eta pi tempatan ninggalkeun Dani ogen kenang tuh Dani ku tiba nyarengeh we wungku sup kana mobilna harita nu terus tepung punurkeun kaluar tina parkiran bersur maneh nawi ini teh tepikeun mulang ka imahna. Sedengkeun di tempat lain Sherly. Sherly anu aya di sakolana nya tadi di SMA. Sherly nu sakola di sakola salasa hiji SMA anu favorit kelas 3. Sherly harita anu keur kaluar maksudna nu kaluar sakola ti kampus atawa ti sakolaan nuju ka parkiran rek nyokot kendaraan anak mangdu bakeun mobil. Haripa dipegatan ku Dimas. Maksudna lain ku Dimas. Ku Jayus harita dipegatan. Jayus hiji lalaki anu bisa disebutkeun sombong lah bisa disebutkeun Jayus teh. Sabab Jayus anu alus jeung pinter we kasebutkeunana. Sherly harita anu dipegat ku Jayus. Sherly rek Sherly harita geureun. Naon si Jayus? Pulangna bareng yuk. Kan kamu kayak mau mobil, siapa mobil, perak rek bareng, aku mahal bareng, nah, antur itu yan. Itu maksudnya, orang karma makan, orang dahar lah yuk, antur yuk. Cek Jayus harita. Sana ya perlu sih, kela ira-ira. Cek Sherly harita, sebetulnya embung. Sebab pikiran mana anak-anak, anu inget ka agan tangtuna. Ayeuna manehna nu geus putus jeung Dimas. Ari Dimas sakolana sakelas nya eta jeung anak teh sa sakolaan nya eta jeung pamajikan anak agan Jahwa. Sherly. Cek Jayu sarita barigep nyepeng kana dengana Sherly. Kamu kunaon sih lamun diajakan pisan sok ngomong wae? Kamu boga kapogoh? Saha kabogana sih? Sah sih kabogora, nanti buka kabogor iya sama. Cek Sherly hari teh kerung. Sebab nyaho, lamun Jayu ngabejakeun memisahkan saha we. Jayus anu neuteup seukeut ka Sherly. Sherly. Kamu kunaon sih? Hah? Kamu kunaon? Kunaon-kunaon, teu kunaon iya. Nyes sarek pangheula. Cek Sherly harita nu ngalesotkeun leungeunna. Jayus harita nu tatarima leungeun Sherly dilesotkeun ngan gerewek deui harita nyepeng deui ka beuki tarik kana leungeunna. Sherly. Ih, awas satu Jayus lesotkeun. Ih, rek ini. Cek Sherly harita. Anu marejel. Sherly. Ena pikirkan. Saya teman tahu lebih. Saya minta ditemenin pikir makan ongkul.
Ya, tapi kan saya buka acara lain. Acara kamu lain? Kamu gak ke Bogor? Saya mau buka ke Bogor. Sah ke Bogor kamu? Emang naon? Sah ke Bogor kamu? Bukan mandalin diri ya. Ya yang apa we sah? Orang mana? Orang Telaga Bodas. Harita Jayus. Nuka tinggal di Cemerut. Seri. Pokoknya mah. Temen saya ngajak deui. Mung aya penolakan di kamu. Nah, terus, temen saya boga keperluan lain, kudu ikut mereka kamu. Keperluan saya kudu ditinggalkan gitu. Pokoknya mah saya mung aya penolakan di kamu. Sekali aya penolakan, kamu apa kan? Resiko nak pas kumaha. Cek Jayus, anu seolah-olah ngancam ke Sherly. Sherly harita kutiba cicing we harita. Sebab nyaho Jayus lamun ngomong. Tara edel-edel jeng serius tangtuna. Ya maksudnya mah. Cek Sherly harita ngaleos. Jayus harita kutiba nyengir we harita. Ningali Sherly harita lung kepengaruhan ke omongan manhana. Gis pasti Sherly bakal daikin ke manhana. Sejroning Sherly harita naik ke mobil pikiran anak nudak degan. Lantaran manehna bingung. Lamun teh mah manehna anak kudu milu ke Jayus sedengken Jayus teh. Kasebutkeunnya. Teu bogoh we sama sekali ke Jayus teh. Puringas. Loba ka awewe. Wah pokoknya mah geus we. Di sakolana teh. Jayus dibikasieun ku sararea. Sama memang Jayus teh memang lumayan dina ilmu bela diri. Nah, oke. Okay. Tuhan mampu di sakola mah. Rupa wae si Jayus masuk nonton teh Cek Sherly hari itu nggak belasur ini tinggalkan etapi tempatan menuju ke tempatnya nyetana menuju ke tempatnya agan ningali waktu Sherly hari itu anuges jam satu si agan malah ya berenang jam satu madasak ke kampus aing kudu ka kampus meureun ka peuting ah. Cek Agan ada cek Sherly harita. Nu saterusna Sherly kebat ka imahna. Dirangke sore Agan rek diteang ka kampusna. Sabab geus apa kampus di Dago mah moal aya 2 moal aya 3 eta-etana kampus anu terbesar di Dago. Sherly anu geus nepi ka imahna anu ngadaweung. Nungguan jam kira-kira jam 4 sabab manehanna rek kejebut ka Agan. Geus sare, geus naon. Sanggeus hudang sare ningali jam harita geus setengah 4, Sherly nu geura gigireun mandi dangdan itu jeung yeuna. Srot-srot-srot make minyak seungit na keranan. Leos Sherly harita keluar ti kamar. Kabeneran inungna harita anu rek init pangaosan geus disampeur ku ibu-ibu. Sherly? Sherly ke mana? Mereka ada rencana heula mah sekedap. Tong balik peuting ya. Mama rek pangaosan heula yeuh ka masjid ah. Mah. Cek Sherly harita atoh ningali inungna init ka pangaosan teh. Dalantaran di pangaosan teh aya kasok kadang-kadang 2 jam 3 jam na ngadengkeun ustad ceramah. Inungna teh memang aktif. Nya kitu di bapana aktif lamun aya ieu tu jeung ieu sok datang wae ka masjid. Sherly harita anu tirili ke parkiran langsung ngebersat init nuju ka daerah Dago. Anu kabeneran Agan memang geus balik make motor weuteuhna dina waktu harita. Sherly anu geus nepi ka dinya harita nungguan dina pelebak kios. Panona anu manco harita kana gerbang sebab Agan sok katingali. Pernah katingali oge nangtung rek megat angkot. Nu pastina oge meureunan Agan ayeuna oge geus pasti kitu. Da Agan memang nyaho teu boga kendaraan ongkoh. 10 menit ngadagoan dirinya Agan can keluar keneh wae. Sebab memang can waktu keluar. Saparapat jam mimiti salah saurang mahasiswa nu keluar harita nyemprung make mobilna. Deg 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 Sherly harita beuki manco we harita ka pelebak gerbang. Mimiti mahasiswa nu ngabrul harita nu make mobil keluar ti kampus anu make motor cing rupa-rupa anu leumpang ge aya jiga nama barudak kosan anu memang
biasa sok kos di dinya, daerah dinya nu deukeut wae sabudeureun kampus. Akan cara keluar ke mananya? Cek Sherly harita nu deg-degan keranan lantaran lalaki anu ditungguanana harita can keluar. Katingali ku Agan harita atanapi ku Sherly aya nu make motor weuteuhna keranan ngan kedah helmna memang full pes. Motor anu nyemprung harita ini ninggalkeun eta tempatan. Sherly nu teu nyangka Agan tapi dina pangawakanana manehna nyaho yen eta teh pangawakanana si Agan. Tapi Sherly oge lantang tuna we meureunna di jalan manusia ka Agan pangawakanana teh tangtuna lain hiji lain kur Agan. Antuk da Sherly harita ngadadagoan ka Agan. Setengah jam Agan eueuh. Setengah jam leuwih Agan eueuh. Hampir sajam oge Agan memang eueuh. Ningali jam harita geus jam 5 leuwih saparapat. Ih, kemana Kang Agan? Make jeung eueuh sagala sih. Cek Sherly harita kerung. Nusa terusna Sherly harita nelpon ka Agan. Nut nut can diangkat ieu. Sabab Agan masih kan di dalam motor. Kunaon sih Agan teh nelpon deui? Cek Sherly harita nusa terusna nelpon deui ka Agan. Tut tut kelotrak HP diangkat. Halo, assalamualaikum Sherly. Kamu di mana sih, Gan? Kamu di kampus. Nah, di kampus saya baru balik. Balik. Iya, ayeuna tapi nu can di imah, sakeur imah babaturan. Ih, tunggu teh. Sherly ngadagoan teh tadi. Kamu naik angkot atau ke mana sih? kebeneran Sherly. Agan ayeuna make motor sih. Make motor. Make motor saha? Ya motor Agan lah. Kamu beli motor? Ya beli motor. Ah, kamu tahu apa duit ding? Ya lain motor beli saya sih, batu nu beli nama nanti bisa dipakai nak gitu. Jadi kemana di mana? Di babaturan. Mulang kaya mana tapi separah? Tapi sepuluhan juga nama. Ih, kenapa sih menilai penting-penting ting? Yang ada nabi ayah acara. Cik Agan pertama Agan teu harita. Cicing di kamarna harita Agan teh. Ngan nyebutkeun kitu we. Ah, kamu bohongnya. Ih. Coba video call. Agan teh kagebeg. Nyebutkeun video call teh. Ye. Teu bisa kitu ah. Lain lagi sarek nutup telepon ye. Cik Agan harita. Kamu bohong pasti ah. Cik Sherly harita teu percayaan sama mung di video call. Hartina Agan sok pasti bohong. Sherly langsung nutup telepona blesur harita. Sherly tuh ngablesur cemerut. Lantaran kesel karanan ka Agan anu memang teka sampak dina waktu harita. Para mitra kaum dangu sadayana. Waktu beuki nyerelek ka sore. Atanapi ka peuting. Sherly harita setengah genep geus nepi harita ka imah Agan. Lantaran Sherly ngarasa teu percaya. Sedengkeun Agan harita numaekan lampu imahna. Kur lampu luar hungkul nu caang, sedengkeun lampu jero imah mah harita dipoekan ku Agan. Sabab nyaho si Sherly geus pasti bakal ka dinya. Agan harita nu ngadadempes we cicing di kamar. Bari nelpon kana jadi pamajikan anak anu masih kana aya di rumah sakit. Sherly harita nu keketrok. Tapi Sherly ngerasa aneh kamarna atau nepi tempatna ka Agan harita poek. Agan teh paroek. Bener gitu di babaturanana. Cek Sherly harita bari nelpon deui ka Agan.
Nut, nut, harita. Telepon disada. Gebeg, agan dari tengah gebeg. Saya lihat itu kerung sebab kadangnya telepon agan. Atrafi ayah telepon anu berdering. Ngan manenan can ngayakin kena eta telepon agan tawa lain. Agan harita anu meureumkeun panonna. Aduh, poho aing yeuh. Deringna make jeung di tarikan deui. Alah. Ceuk agan harita anu ngadadempes di kamar. Bisa terus nah HP-na disimpen dina handapeun bantal didiukan ku manehna supaya tong kadenge sorana. Saya rada dina terus-terusan nelpon harita ka manehna teu diangkat ieu. Ih, kemana sih si agan teh bener itu gitu. Tapi gimana para roek? Cek saya lihat harita ningali noong tina kaca tapi memang poe gimana teh. Nusa terusna saya lihat harita gek diuk tina bangku. Sanggeus teu nelpon agan harita seuri hatena. Saya lihat pasti balik iya mah. Cek agan harita. Nusa terusna katayap agan harita ngatayap. Culang cileung. Agan harita anu rek anu ningali harita keluar lantaran ti jero omah keluar teh jelas barang ret harita ningali kan keur ngadekul gebeg agan harita ruas lantaran Serli masih kan aya di dinya keur ngadekul tegung sirila Serli ketingali muka HP-na nu maksudna rek nelpon deui ka agan agan gura giru lompat ka kamar harita HP-na dipalingeuman ku agan Serli langsung amak-amakan di dinya. Si agan ku nahan sih makin yang diperiman segala PT nanti awas agan cek Serli harita beri ngalewas init ningalkan imah agan sedangkan agan harita ningali Serli ngalewas kutiba nyengire hungkul atau nekeranan lentaran agan atau napi Serli mulang agan oge tuwani kegabah langsung ngahurungkan lampu sok jen si Serli balik deui antepkan we menang setengah jamah lampu teparem. Serli, Serli. Pika sebelin akranan si Serli. Halo Jawa. Ya naon sih? Ente namanya teh anu nelpon puguge. Emang nelpon saha? Serli anu nelpon teh cek agan harita. Serli. Terus Serli ka mana aja didinya? Cek Jawa harita langsung nyeros cos we harita dasar awewe sok itu tak awewe mah awewe Jawa nu nyeros cos harita nu langsung Kang halo si Servina itu dinya cerita suwi sih. Jika lampu di pariuman sadayana. Tuh kita mau dibukakan kan lampu na. Bisi uih di kadinya kita. Dan kita jadi perkara di ah. Cek Jawa harita mematahan ke agan. Mematahan tebakan kusiun we. Lelaki harita direbut ku si Serli. Sebabnya hamuk si Serli memang wano jana anu agresif tergelis. Nya. Cek agan harita. Nusa terus na. Agan ngobrol ngalir ngidul. Kumaha? Tos dipasihan nami teh acan. Teh acan enjing cenah. Pake eta mah enten kan salametan di dieu nya di bumi na. Di bumi di mamah. Onteu wih ka bumi na. Henteu da. Kumaha tuh ai ieu mah melang cenah kitu. Asih nanti dia heula. Oh, nya teh naon atuh kitu mah. Jawa? Kang. Jawa, wih, tak bisa parah ini. Yang mana naon? Ya, naroskin. Kumah mama, wih, mah. Oh, nyantos satu. Ang tos tuang, Tesan? Akang tos tuang sih, neme. Oh, nyantos satu. Ya, tos satunya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawa harita nu antukna nutup teleponna. Ketingali para mana maramai nakaranan, tapi aya rasa jengkel sabab Serli anu nyampeurkeun ka imana agan. Anu cek keneh cek agan bebeja.
si Sherly kadinya di kadinya deui yang bahaya ah mun si Sherly kadinya di kadinya deui. Tapi kumahnya aing mah bisa bebeja kan kan oke mah bisa bebeja lamun aing teh geus kawin jelema kitu mah disebutkeun tunangan mah atawa nepi disebutkeun boga kaboga mah geus pasti bakal nuturkeun terus we cek Jawa harita teguh sirila indungna harita nyampeurkeun Jawa mohon mah ulang-ulang yuk ah. Nah ayo tuh kan orang KL mana lah nya juga tuh harita Jawa ngade asup karohangan kasampak Elman harita kediuk bari ningalikeun bayi anu aya dina naon anre ngaranna teh angkobator naon ngaranna teh lah bator-bator kitu ya pokona mah nya angkobator kitu naon bayi anu keur ngagebra sare harita anu dicaangan ku lampu ngaranna haneut meureunna inkubator inkubator cek Jawa. Jawa. Jawa Dewi Hila. Jawa Dewi Hilanya. Jawa, hati-hati di jalanannya. Teteh oge penginteran enjingnya aja. Anya kan ya, Wina. Ya, agak enjing penginteran Wina. Dangke langsung ke itu penginteran ke bumi. Dijemput ku papa ke dia. Oh, nyanoan atuh gitu mah. Sanggis buku kitu maharita Jawa pamitan karena jadi lancek manehan anak oge nya tanah ka lancek beteng na naon ngarana teh kakak ipar meureunan nya tanah Clarissa Jawa anu ngaleos dititip keduaan pok Clarissa kita ngomong kang kerunya Jawanya ngeri cara oge tapi teu tiasa naon-naon. Ya, geus kumaha atuh meureunan. Nyawayahna we da bongana kalakuanana atuh make jeung paduduaan segala rupa. Ya, mudah-mudahan we duanana sing kararuat Kang nya. Nya sih. Jawa harita nu ngaleos ka parkiran pamitan kana aya di dinya. Kaasupna ka mitohana Elman anu sa terus na jadi dinya we nungguan Elman jeung anu jadi anakna Jawa hari tengah belesat ini nuju kan nu jadi kaimahna sajroning perjalanan hari tengah kadenge teh indungna we nu ngararobrol harita tiluan jeung si Bibi sareng Jawa mah harita balem we mobil nyemprung ka Talaga Bodas heuleut sabaraha waktu mobil geus nepi deui ka Talaga Bodas. Seterusna asup harita mobil diparkirkeun jurut sararea eta tarurun kasampak bapana harita geus aya di dinya. Assalamualaikum. Cek sania harita. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Kang. Waalaikumsalam. Jahwa jeung dua pamajikanana Mardian harita nuluk salam. Kumaha barudak? Alhamdulillah sehat, Pak. Clarissa oge sehat. Terus oke si dede oke sehat di ya syukur alhamdulillah jadi sukan mulang cenah maksudnya papa reknya jemput jawa ya kumaha cenah cek atau cek Elman mulang na yang atas ada jemput ke papa we cenah dah selesai di nonton aja nge tiasa tapi cek Elman gak bisa kadin terdewe cenah di rumah sakit cenah gitu oh berarti papa berang dan bapak nyemput ngejemput angkat itunya. Ya, gitu weh. Elman anu langsung nelpon harita ke bapana. Oh, assalamualaikum, Elman. Waalaikumsalam, Pak. Papa jantan anjing yang jemput, Pak. Ya, jam sabara gitu. Rek dijemput na isukan. Ya, kumaha Papa weh pada anjing-anjing mah. Dah selesai dintan ayah nanti tiasa uis sih, Pak. Cuman, terus wesa dintan deh lah. Me laluasa gitu. Oh, nyata masalah tuh gitu mah.
Jaya suka nampak berang, beri tanah jam 10-an, jam 8, mah isuk-isuk teuing. Oh, mohon atuh gitu, man. Nyantos atuh, Pak. Nya bapak geda kakara datang, bubuy teh. Oh, nyantos atuh, Pak, nya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Isukan cenah bebas teh jemputannya memang benar cenah ayeuna ge teh balik memenang teu masalah cenah gitu tapi ngadaguan nya ASEW cenah geura paling ge isukan bapak ngajemput tabu 10 atau tabu nya ka beurang we lah mah isuk-isuk teuing gitu nya bi bi mohon bu siapkeun sakarupana atuh bi jang isuk-isuknya bisi ieu. Nah, sewanya kan si Dede kan darah datang, berenan. Kada iya. Beri Aina siapkan. Wijang makan malam, berenan. Makan malam apa rantau siap. Kantun mangga. Cek si Bibi hari itu. Mana-mana Aina, Pak? Tuang Aina. Ya, kaya sekedeng nilah, Bapak. Cek mani hula, iya raka datang pisan, Bu. Yang sekat tuh, Ibak hula. Hari itu, Mardian anu langsung hari itu ini ke kamar anak. Lantaran dina penting ayeuna bagian ka Arika nyeri ka kamar nanti ka kamar Arika ayeuna. Arika nuturkeun harita kana jadi salakina ka kamarna. Pikeun nyiapkeun pakaian itu jeung ieuna we meureun kana jadi salaki. Sedengkeun Sania harita nu ngadagoan. Sania anu neuteup kana jadi salakina. Bapak kemana mah? Itu manihula, ek naon? Tidak naon sih mah? Cek, Jawa bengan anu gelisah nekeranan. Sebab tingku naon manehna semelang nekeranan kada jadi salakina. Pang-pang na loba orang yang belang anu memang ada reketan kada jadi salakina. Kudu dibabukan kuran catan meredan gitu mah gitu cepikiran. Kunaon Jawa? Bukan anu beraringu? Mah? Agannya seun menyaketan sih mah. Nyagis wajar lah. Kan baik, ada. Kamu percaya untuk agan? Ya, percantan sih mah. Tapi kan ayo suri-suri dengan nyaketan mah. Agan jadi melangkir Jawa. Mengadeng anu nyaketan tegerilis yang agar resip kawas gitu mah. Cuk Jawa ngeluh harita teh nak. Anu bebeja kan jadi inung nak. Jawa, namun orang percaya kana laki. Percaya 100% ulah mang-mang, ulah was-was. Percaya ka agan. Agan tangtuna bakal bagir. Soko mahalna kamu anu dideukeutan ku lalaki meureun teu jauh beda. Sabesar rea oge nyaho, yen agan meureun nyahona pamuda, yen kamu oge meureun nyahona batur teh parawan keneh meureun parama geus dua-duana oge boga salaki jeung pamajikan kapanan kitu meureunan. Jadi orang anu kudu menyadari setiap aya jalma anu ngadeukeutan ulah orang aing ngabenci mah tapi orang kudu ngahindar sateka pola orang supaya ulah nemulkeun itu jeung ieuna. Jawa harita nu cicing we. Tetep hate leutikna manehna asa teu percaya sanajan kumaha oge. Lain kumaha sareng teu percayana ka agan. Jalma-jalma anu ngadeukeutan agan teh nyaho agresif nakaranan. Komo deui anu ngaran Serli kita cek pikirna. Keur maka hiji agan teh memang tetanggana Serli, kadua-duana Serli anu geus memang deket jeung agan. Anu asup ka imah geus solonong-solonong we kadang-kadang make uluk salam tah henteuna. Kan plus-plus we juga orang belang. Rengap Serli anu ngarenghap atawa Jawa anu ngarenghap. Si mah. Nyang geus ayeuna mah ulah loba pikiran teh jeung ieuna. Terus biar geus ditelepon ka agan na. Entah sih mah, seorang-seorang ayah Serli nampak dah bumi nanggir dipoekan. Tuh, kamu hari gitu mah bebeja agan teh ayah Serli barijeng dipoekan kawas gitu. Artinya jelama teh, lamun agan niat sarikal mah kudu ngomong kahidap atuh. Blus-blus nga sebuah awewe merenan. Dan kelantan agan makan jelama nampan bagir merenan bebeja ya. Serli kadinya kejenting hidap ayah naku maha oge dan merenan supaya apa maneh nama. Serli atau nampi Jawa tuh nemalan hari itu memang nyana iya. Agan tepe beja cikainya kemanehan anak kawas gitu. Tapi dari hati mamu anggar weh ngerasa hati na panas ku Serli. Ncande di kampus nu pernah pepangih jeng manehan anak waktu nganterkan agan harita. Jeng ngejemput ke agan. Hiji wanoja anu ngarana. Anggra ini anu memang umur nagis dewasa sarwa jeng agan. Malah saluhurin agan.
sebab agan mah sebenarnya masih karena kuliah masih karena SMA kelas tilu ngempet sekolah di acelogen jadi nepi ke SMA atau tapi jadi geus kuliah ayeuna. Waktu teu karasa peuting kaganti ku isuk. Jahwa anu geus siap-siap hari tarik ini ka kampusna. Seperti biasa anu geus nyiapkeun rantang jeung agan sarapan. Ayeuna mah boga sababaraha tugas Sherly teh atanapi Jahwa teh. Salian init ka sakola teh panena kudu nyiapkeun sagala rupana pikeun ka kampus teh ka agan. Jahwa anu geus pamitan kana jadi indungna diteuteup kana jadi indung jeung bapana. Dua-duana oge indung jeung bapana harita teu loba omong itu jeung ieuna. Samalah dina hate leutik nu jadi indungna ngarasa karunya oge ka Jahwa. Rumah tangga tapi manehna heueuh da kulantaran kabatas ku pendidikan jadi rumah tangga teh kur sakadar we lir ibarat anu bobogohan meureunan kitu. Tapi dua-duana oge teu miharep lamun Jahwa runtag jeung agan tangtuna oge. Mah mani karunya anak keranan ka Jawanya mah. Ya geus kumaha deui memang resiko na kawas kitu. Aina Jawa saimah jeung agan memang teu naon tapi meureun kaganggu pelajaranana. Bisa-bisa putus sakolana. Ngaran-ngaran rumah tangga mana beda deui ka panon. Aina mah sakuat tanaga we Jawa jeung agan ge ulah nepikakeun ka pangaruhanna naon. Tapi kumaha apa namun cek misalkan Jawa teh si teu kuat. Ya. Lamun nepikakeun kitu nya meureunan sararea ge. Kumaha carana we meureunan. Supaya ulah nimbulkeun perkara engkena. Bapana oge harita nu bingung, teu bisa ngahulag, teu bisa nyegah. Namun misalkan anak-anak kejadian sesuatu hal jeung agan. Ngan sateka pola we meureun kudu make teknik itu jeung ieuna supaya naon anu dilakukeun ku manehanna duaan. Henteu ngajadikeun nimbulkeun pergesekan atau nimbulkeun keanehan kana. Sedangkeun Jahwa harita nyemprung init tinggalkeun eta pitempatan rek sanggeus tepi ka kios harita eureun tukang kios anu biasa teh ningali Jahwa. Anu datang tukang kios langsung cengkat nanya ujing anjing neng ujing anjing mang seperti biasanya mang ya mohon mangga Jawa hari temanggut nusa terus na init mawarantang hari tegak imana ja agan tukang kios oke itu ngomong eh namanya senyahun iya yen Jawa itu memang pemajikan anak kan anu jadi aneh kunaon lagi yang ticicing di agan kitu cek pikiran tukang kios aneh si agan kunaon pemajikan anak make jeung teu meunang cicing di imah kitu ieu teh saban isu kudu nganteuran capeun karunya yeuh cek tukang kios harita kumaneuar agan anu keur beberes ngepel itu jeung ieuna harita. Sanggeus beres ngepel di luar agan harita meres-mereskeun sampah anu aya we sok saban ieu ge aya. Nyabutan menila leuning nakaranan. Nu saterusna agan muka-mukakeun gordeng nu saterusna dilapan kacana. Cikopi ngebul dina meja harita rokona anu tinggal tilu batang deui mangrupakeun rokok nu murah we keur agan mah. Parang keur kitu harita kadengena uluk salam. Jawa nurateret ka kenca ka katuhu manehanana anu ngalaan sapatuna di luarin terlas lantaran nyaho ieu terlas teh anu masih kana basuh anjar dipel. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jawa. Kalau besok. Akan nuju ngepel. Tapi tos beres dah. Cegagan harita. Jawa imutnya gelenyu. Asa kagugu kuna jadi salakina harita. Kunaon? Tadi kunaon? Sarapan heula yuk. Cek jawaban kebat harita ini ke dapur. Rek nyiapkeun sarapan jang nu jadi salakina. Agan anu nuturkeun tukangna harita.
irungna mani seukeut nakaranan ngambeu awak Jawa anu seungit kahiliwik nakaranan geus kabayang we ku agan beureunan. Waroja anu geulis rancunit ayeuna nu jadi pamajikanana. Tapi da lok lok geus dikorona teh hungkul keur kitu we, hungkul teh wani kukumaha agan oge. Kang. Akang ngerasa nu kieu. Nah, ada teh. Anu kieu. Cik Jawa harita. Anu merek dahareun semacam makanan-makanan Korea kawas kitu. Duh, ka tuh Akang teh canyobian. Tapi pedas kangnya. Pedas. Pami pedas mah Akang suka. Tapi duh ya tinggal digawe we. Cek jaa cek agan harita Jawa anu ngalas harita ka agan cing sarwa jeung kamanehanna antukna duanana harita ngahekak eta dahanan bari jeung sarareuhah duanana ogé memang pedas memang bener luar biasa makanan Korea teh pedas gitu. Jawa jeung agan harita henteu loba omong itu jeung ieuna duanana harita meakeun dahareunana sanggeus barareak Jawa harita nu meresan jeung diseteruskeun harita ku gegero. Wios Jawa, simpan di dinya, ku akan ke. Wios, pirana dua siki atuh. Cek Jawa, harita bari imut yang gedenyu. Rantang na harita sarua dicuci. Ayah sesana disimpan we dina piring, harita dituruban. Supaya agan jang kebalik, dan bersih kena mual hasem, gitu cek pikirna. Ngampe dah merendah rada basi we, ngampe dah mual hasem, bisa kena dikonsumsi, dihanetkan. Gitu cek pikirna Jawa. Ya, si sanang ke kan kaya sedih, iya kan dah. Soalnya kan teh ya kulkasnya. Kulkasna, ayah si kulkas mah tuh kulkas, tapi teti is kulkasna. Iya tuh dang dosan kang. Yang kayak apa yuna dang dosan lah. Cekagan harita. Sebener mana nawa ge geus arek ngaja aranta arek ngomean eta kulkas teh kan tadah nya cenah mah preona kudu diganti. Ai harga teh mahal 250.000. Jadi nuna-nuna we agan teh. Tapi da ayeuna mah agan teh boga duit kasebutkeun anak pemurah pemere teh ya, masih can beak loba. Nah cukup ya jangan bikin kulkas mah. Agan oke nu mikir eh nama rek ngomean kulkas. Nya aku udah ngomean kulkas si aing ya. Sebab karunya mah majikan aing mun ka dieu yang si Tiis meureunan. Cek agan harita. Sedengkeun pamajikan anak harita langsung ka cai harita pikeun pipis meureunan. Agan itu tiba-tiba ngareret kana pantok kamar mandi anu ditutupan harita. Kucupri, kucuprak, kadenge hari di kamar mandi. Tegung sirila, Jawa hari keluar dari kamar mandi. Agan anu netep seket ke Jawa. Mana ngerti kan wae? Cek Jawa hari tak merengket. Ente? Ih, ente ngerti kan ogen me? Cek Jawa hari tak emang naon gitu. Tenaon iya kan akang ngerti kan ogen ada suami Jawa iya. sih suami Jawa nama tapi kan tapi kawan gunawan. Itu ah. Cek Jawa harita. Sedangkan agan ada kau tiba imut tuh yang ngegelenyu. Ningali sikap Jawa anu humoris tur manis kawas gitu teh. Agan anu biasa we. Tara ketinggalan harita tos dahar ke kamari oge gitu. Ngedeketan kan awak Jawa. Jawa memiti panas diri sarita di deketan ku agan. Sanggis gitu nyanggis biasa deh yu harita Jawa. Jeng agan. Pemanasan pagi-pagi. Sangis beres.